Assalamualaikum, baraya wilujeng tepang di RPG Group ngalakungan channel Mutiara Hati TV RPG anu midangken ceramah bahasa Sunda. Sate acan lajeng ditenan video tong hilap di subscribe supados langsung seueur video anu sanesna. Hatur nuhun. Kalayan nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih teu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih. Runtui syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap mewah di luhur mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Shalawat kali salamna Allah mugi ngocor ngagolontor ka junjunan urang sadaya. Contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya. Nu maparin gambaran lalakon kahirupan keur urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah enceg panceg istiqomah imana, teu ungut ku kaluntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Mundut kanu maha agung muntang saraya kanu maha kawasa urang nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing hade pangajianna. Sabab nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajienan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur mun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma anu senang jeung tenang mah eueuh deui iwal ti jelema nu bisa silih ajenan. Ibu awak ngahiji tapi hate teu ngahiji cantang tu beres. Ieu teh ibu teu ngareneng tapi hate mah cantang tu ngareneng. Jadi cangkang ngareneng eusi mah bisa-bisa boa-boa patojaiyah. Matak teu saeutik kajadian Islam datang teh lain keur ngahijikeun awak tapi keur ngahijikeun hate. Awak mah babari tinggal ngareneng enteng tapi hate cantang tu mampu ngareneng. Mana bukti teu saeutik kajadian bubar pengajian tiung nyengsol batur jadi omong. Berarti hate teuing di mana? Bapak ka masjid leket. Ngareneng di masjid sawu suku pakum. Kudu antal awak urang jeung awak batur tapi hakikatna hate ge sarua kudu antal. Teu saeutik kajadian awak padeukeut tapi hate patukang tongong nu akhirna bubar ti masjid teh ngadon ngomongkeun salat batur. Tadi macam euy urang salat jeung nu utek-utekan berarti sapanjang salat si eta sia neuleu si itu. Matak Islam datang teh lain keur ngahijikeun awak tapi keur ngahijikeun hate. Tah bawa we kana alam nu leuwih jero atuh lamun kitu mah nu kudu dialusan teh lain sakadar awak tapi kudu bareng jeung hate-hatena. Ibu diwedak meunang alus. Di lipstik pek bae nembongkeun ibu teh dangdan. Tapi urang oge kudu bareng jeung amis budi. Wedak kanel bibir beureum lol we amis budi kumaha ceuk umum keur magelis amis budi. Wadah kanel bibir beureum haseum pamatuk dikukut. Kumaha ceuk batur jelema jiga nu boga panyakit kana bang emok. Matak nu kudu ku urang dialusan teh lain sakadar awakna tapi kudu bareng jeung hatena. Dabongan jirim jeung jenis satiap manusia keur diri tina dua rupa. Mun aya lahir tangtu bareng jeung batin, lahir meunang alus ngan kudu leuwih alus eta batin. Panyakit lahir babari ubarna, panyakit batin hese ubarna. Ibu nyeri mastaka dibere oskadon ku tatangga dileueut tuluy cager harita keneh pan didatangan tatangga nuhun euy. Nama kijing nuhun nyeri sirah karasa nyerina, karasa ripuhna, karasa lunglengna. Dibere ubar ku oskadon langsung cager nepi ka nuhun kasih itu puguh nu dinuhunkeunana. Lamun urang boga panyakit ujub, ria, takabur, sum'ah, cegekan, punungan, teu kaupan, panas baranan, geunggeureukkeun ku jelemana ri maneh hirup teu kuat panas baranan kumaha aing we ngadatnya. Naon sabab panyakit hate teu sadar jeung teu karasa justru eta nu bakal ngagebruskeun kana jurang kanistaan dina hirup. Matak lahir batin. Bawa kana awak urang kabeh masing-masing anger dua rupa teh dibabawa.
Lamun bener sok bareng jeung salah, mun alus sok bareng jeung goreng, mun daek sok bareng jeung kedewel, mun awewe sok aya jeung lalaki, mun luhur sok jeung handapna, mun langit sok bareng jeung bumina. Urang tempo jeung tapakuran Allah nyiptakeun langit tugasna ngocorkeun hujan, maka bumi tugasna nandean hujan. Ku aya langit jeung ku aya bumi ternyata Allah nyiptakeun kahirupan. Ayeuna ibu lalaki jeung awewe dihijikeun 7 tahun ku beda lolepan budak. Ari hayang sarua mah lalaki jeung lalaki hijikeun paling bijil anak ucing. Artina teteh simbol hirup yen kahirupan manusia teu kudu urang neangan anu sarua, mul penting jeung nu beda ge sing bisa silih ajenan dina perbedaan. Tuh, awak urang sarua bener jeung salahna. Dari ustad osok bener keur ngeureuyeuh. Osok salah wa mineng. Palebah mana mineng salahna? Cikeneh kamari teh pengajian teh Cianjur. Lamun nerangkeun tahajud teh popolotot ka batur mah ibu tahajud gerayu toong nu ngomong tahajud da molor. Lamun nerangkeun sedekah ngadon era hate teh innamal shadaqata lil fuqara sarodako yen sedekah teh hiji mah rezeki nu geus aya ngulum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah pan kabita teh batur ku caritaan kitu teh isuk teh kasumbang masjid kasumbang yatim kabere fakir miskin katulungan. Nah, rikuring nu ngomongkeun sedekah, poe ieu ge lain sedekah, tapi ngadudut ladang sedekah. Mana bukti sakedeung deui ceramah ngeusan nu hajat geuning sok ngudag punten teh Pak Ustad kagagelan bari geus ilahar geuning aya mah dus ongkoh jeung amplop ongkoh teh. Geus ilahar. Lamun eueuh kitu teh ceuk batur teh bawa cenah henteu kitu. Tuh, naon eta ngaranna sedekah. Heueuh deuk ditampa ku Ustad, nya eudeuh da butuh. Tuh. Jadi kadang-kadang naon nu ku urang dicaritakeun asa fotojaiyah jeung naon nu diperbuatkeun. Paingan atuh Nabi Muhammad dakwahna hebat, dakwahna luar biasa, dakwah gampang didenge sabab Nabi alus pidato jeung alus contoh. Ai urang mah alus pidato ngan anggang tina contoh. Kitu unggul urang. Kangjeng Nabi lamun Siti Khadijah keur masak, Khadijah keur naon keur masak, kadiekeun urang bawa ka mana ka Taif, dibagikeun ka urang Taif harta banana. Ta eta Nabi nepi ka ngomongkeun Islam di Taif teh Pak, alhamdulillah calageur urang Taif teh akhlakna teh jadi baraleg. Si horeng Nabi nyieun jasa heula ka karanitah, urang mah loba nitah tanpa bisa nyieun jasa. Nya. Eta teh nyaan teh loba urang mah loba nitah tanpa nyieun jasa. Jelema lapar ku urang teh didalilan salat we kuduna mah bere atuh beah kakara bijilkeun salat. Jalma nu teu dijilbab lain diancam ku neraka kuduna mah bere ku ibu jilbabna bisisi itu henteu gablek. Da piraku itu rek dijilbab ku karung. Bere ku ibu teh jilbabna piraku meureun henteu dipake, geus dipake maka ibu ngocor ganjaran jeung pahalana keur saha kanu nyadiakeunana. Matak Islam hadir jadi solusi lain jadi permasalahan hirup. Tah hadirin kaum muslimin balik we kana awak bener urang teh osok, salah urang ge osok, daek urang ge osok, kedul ge urang teh. Tah teh ibu teh ieu teh keur daek. Suatu saat mah da bakal bijil kedul. Matak lamun poe ayeuna aya batur keur kedul tong diomongkeun ku urang, bisi batur ngomongkeun ka urang nalika urang keur keuna ku kedul. Lamun poe ayeuna aya jelema nu salah tong dicaritakeun ku urang bisi hiji waktu urang salah batur sarua nyarita nu akhirna Islam lain maju kalah silih cokelan kana kasalahan masing-masing. Gagal atuh lamun kitu. Luhur jeung handapna awewe jeung lalakina keun da Allah teh geus nyiptakeun azwaja dipasang-pasang prinang tu bakal tinemu jeung nu ngaran jodona sagoreng-gorengna awewe sagoreng-gorengna lalaki tangtu kuring yakin bakal tepung jeung jodona komo kuring nu kasep kieu. Mata kalem we. Ngan aya apa? Falsafah, filsafat. Ternyata cek ilmu filsafat mah nu goreng sakapeung alus, nu alus sakapeung goreng. Nu beunghar sakapeung miskin, nu miskin sakapeung beunghar. Lamun jalma ingat kadinya jujur moal ngaragangan karena kasetna. Sok bisa teu percaya nu goreng teh sakapeung mah alus. Palebah mana alusna ibu boga salaki goreng da alus atuh. Palebah mana alusna nu goreng mah hiji satia kadua moal salingkuh. Nah pan sidit goreng.
Tapi bayangkan lamun ibu boga salaki nu kasep ngalempereng koneng, mun dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga ustad nana gerhana. Tahampura ibu tong pede-pede teuing. Anu kasep mah rada-rada sok naik penyakit teh ngeureun itu payu, ngeureun ieu payu. Nu akhirna kabogoh unggal pengkolan. Nyeri hate wirang.